Nuju nyiapkan saweran teh dini etan teh. Nuju nyambat heula ember. Ini atas kangge ibu-ibu Sri Kandi. Kita kasih satu tembang dua rasa. Untuk mencairkan suasana ini ya teh dini. Bareng trio wek-wek. Ibarat dahan upoto ngeseker nyambungan deui anjing ucap sarebu hampura bari nyucutkin cisoca ninggalkin tapaka pedih. Salah. Maaf. Ini sini rekam menarik nyebrang. Pales. Tenang. Slow. Hey, Neng Fitri. Gening anjen datang deh. Sanggas asih nutos bari. Kita goyang kita. Anjen. Ucap seribu hampura bari nyuri kuci soca kuring teu bisa nyerita. Nah tapi masih karasa nyeri. Oh kika cinta kasalira masih aya kuring kasiksa. Mami speci Sri Kandi CCC. Nah kaperi masih karasa peri. Oh geka cinta kasalita masih ada kuring kasiksa kudu warasa nubeda. Magam kudu kumaha. Disawe. Terus.
Kumaha, iya kumaha.